Pangulihkeun pengumuman ka sadaya peserta pelepasan K3S di haturanan naik ke tempat nu tos disayogikeun. Atur nuhun. Don aya keneh. Oh, nuhun, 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 nuhun. Sekali ini ka sadayana peserta di Somoyang di haturanan enggal ka tempat. Atur nuhun. Nya sok atuh sadaya mah banyak nih hungkul. Ayo maju, maju, maju. Di sini. Ibu, ibu tuh di payun. Sok. Ya, naik. Sami. Seueur itu. Eh, di mana Tentin? Oh, wah, itu ketinggalan. Nah, ya, ya, ya. Kepada Bapak Ibu yang masih ada di luar ruangan pertemuan, mohon untuk segera memasuki ruangan. Bapak Ibu, mohon perhatiannya, acara akan segera dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Pergi belajar cara merangkum. Merangkum kitab bertema nujum. Saya menyapa assalamualaikum, tolong jawab sembari senyum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi washabihi wa mawala. Yang terhormat Bapak Pengawas Bina Kecamatan Conggeang, yang kami hormati Ketua K3S beserta jajaran Kepala Sekolah se-Kecamatan Conggeang, yang kami hormati Bapak Ketua PGRI Kecamatan Conggeang, dan yang kami hormati pula para tamu undangan, keluarga besar K3S, dan terkhusus Bapak Ibu Purna Bakti yang kami muliakan. Alhamdulillahirobbilalamin, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat limpahan rahmat, karunia, dan kesehatan. Alhamdulillah, kita dapat berkumpul dalam acara pelepasan atau Porturai Tineng Kepala Sekolah Purna Bakti Kecamatan Conggeang tahun 2025. Salawat dan salam semoga senantiasa dilimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga syafaatnya sampai pada kita di akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu yang saya hormati, pada kesempatan kali ini saya mohon izin selaku pembawa acara untuk memandu rangkaian acara pada hari ini sampai dengan selesai. Adapun rangkaian acara yang akan kita lewati bersama adalah pembukaan, kemudian laporan panitia, sambutan-sambutan, pengantar purna bakti, penyerahan cenderamata, doa ramah tamah, tutup, dan hiburan. Baik, untuk pembukaan, marilah kita bersama-sama mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara hari ini dapat berjalan lancar dan penuh keberkahan. Untuk acara yang kedua, laporan panitia yang akan disampaikan oleh Bapak Cece Endang Sunano, S.Pd. Kepada beliau kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Hormatin pribados kersana Bapak Pengawas Bina Kecamatan Conggeang, Bapak Ketua K3S Kecamatan Conggeang, Bapak Ketua PGRI Kecamatan Conggeang, Ibu sareng Bapak Purna Bakti Kepala Sekolah di Kecamatan Conggeang, oke, rekan-rekan kepala sekolah sekecamatan Conggeang, SDMI, dan para hadirin yang saya hormati. Bapak Ibu sekalian, izinkan saya untuk menyampaikan sekilas laporan mengenai pelaksanaan kegiatan perpisahan kepala sekolah Purna Bakti ini. Yang pertama, ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya saya sampaikan kepada rekan-rekan kepala sekolah yang telah memberikan kepercayaan yang luar biasa kepada kami, panitia, dan juga dukungan yang sangat luar biasa, baik dukungan moral maupun dukungan finansial. Finansial, alhamdulillah, tidak ada masalah, panginten lancar, aman, lancar, sehingga rencana kegiatan pelepasan purna bakti yang sudah lama kita rencanakan, alhamdulillah dapat terlaksana sampai dengan saat ini. Sampai dengan saat ini alhamdulillah lancar, tidak ada masalah apa-apa, dan kita berharap berdoa seterusnya hari kedua besok dan sampai kita pulang ke tanah kelahiran, ke Sumedang, kita dilindungi, diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Intinya itu tadi ucapan terima kasih dari reng-rengan panitia kepada rekan-rekan kepala sekolah semuanya. Juga yang kedua, kami dari panitia mohon maaf, tentunya sebagai manusia biasa, tentunya ada kekurangan, ada kesalahan, ada hal-hal yang kurang berkenan dari kami, dari panitia terhadap apa ya, terhadap peserta pelepasan ini. Sekali lagi kami dari panitia mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. Juga kami mengucapkan selamat purna bakti kepada senior-senior kami, teteh-teteh sareng ayah. Mudah-mudahan dengan purna bakti ini menjadi awal kesehatan dan kebahagiaan. Mudah-mudahan selamanya sehat dan bahagia. Rupanya hanya itu laporan dari panitia. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ditutup saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih atas laporannya, Bapak Ketua Panitia. Semoga kerja keras semua tim panitia dan kita semua menjadi amal kebaikan dan acara sukses sampai dengan selesai. Kemudian acara yang ketiga adalah sambutan-sambutan. Sambutan pertama dari Bapak Adam Mulyana, S.Pd., selaku pengawas bina Kecamatan Conggeang. Kepada beliau kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Hormateun simkuring Bapak Ketua K3S, Bapak Ketua PGRI, Bapak Ketua Panitia Pelaksana, oke lanceuk-lanceuk simkuring, Bapak miwah Ibu nu tos lebet di Purna Bakti, oge Bapak miwah Ibu Kepala Sekolah SDMI sakecamatan Conggeang miwah kulawargi anu sami panginten ku simkuring. Puji sinareng syukur mangga urang sami panjatkeun Allah Subhanahu wa Taala. Rehna alhamdulillah dina dangu ieu urang tiasa riung pulung, oge alhamdulillah urang sadaya aya dina kaayaan sehat walafiat. Sholawat sinareng salam mugi tetep dilalatkeun ka junjungan alam Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu kalangkung kepada sahabatna, kulawargina, dugi ka urang salaku umatna. Mudah-mudahan urang sadaya kenging syafaat. Amin ya rabbal alamin. Bapak miwah Ibu sadaya, kahiji simkuring banten ngahaturkeun nuhun ka rengrengan panitia anu parantos tiasa ngalaksanakeun acara sapertos ieu. Oge mudah-mudahan benten acara ieu teh tiasa berjalan teras kitu nya. Atur salajengna simkuring panginten dina kesempatan ieu ngawilujengkeun ka Bapak miwah Ibu anu dina danget ayeuna parantos lebet dina masa purna bakti. Nu kahiji panginten Ibu Tin Kartini, mantena purna tugas dikawit 1 Februari 2025. Atau salajengna Ibu Ri Suryati, mantena ngawitan purna teh sasi Juli, 1 Juli 2025. Atau nu katilu Pak Asep Suherman, ieu nembe kamari panginten lebet purna dikaping 1 November 2025. Begituna dina kesempatan ieu simkuring ngawilujengkeun, mudah-mudahan panginten Bapak miwah Ibu dina raraga ngalebetan masa purna ieu teh sing sehat, sing panjang yuswa, sing seueur rezeki barokah. Gitu. Utami nama panginten sing sarehat, insya Allah gitu nya. Oke, sim kuring panginten dina kesempatan ieu sareng rencana ngayakeun acara sapertos ieu kitu nya, sanes kumaha panginten mutuskeun tali silaturahmi kitu nya. Mun ieu mah panginten panginten karena Bapak miwah Ibu melaksanakeun tugas. Mantap. Alhamdulillah, panginten Bapak miwah Ibu sadayana parantos lulus balus kitu nya dina nambah meureun ngalaksanakeun tugas di nagara. Oke, alhamdulillah dugi ka teu aya panginten hal-hal anu pikariwaseun, pijengkeleun kitu salami ngalaksanakeun tugas teh, alhamdulillah kitu nya numutkeun pengamatan ti sim kuring kitu nya. Tah, mudah-mudahan dinten piduana ti Bapak miwah Ibu, sim kuring oge sing tiasa sapertos Bapak miwah Ibu kitu nya, sing dugi ka rengsekna, dugi ka tamatna panginten kitu nya dina raraga ngalaksanakeun tugas ieu kitu nya. Ku kituna pinantos dina salami urang panginten sasarengan ngokolakeun tugas ieu, seueur lah boh sikap-sikap terutami meureun ti sim kuring oge rekan-rekan anu ngajahilkeun ka manah Bapak miwah Ibu kitu nya. Sakali deui sim kuring hapunten kitu nya, hapunten. Oge, insya Allah panginten Bapak miwah Ibu mah ku sim kuring dipunten kitu nya. Salajengna Bapak miwah Ibu sadaya, mudah-mudahan oge panginten dina mangsa urang parantos lebet di masa purna ieu, tali silaturahmi mah tetep nu memang saurna kitu nya, saurna malihan kamari beuis cenah sok isin gitu, era cenah kitu nya. Malah upami aya peryogi ka BJTG kayuneun kantor sok enjing keneh cenah, ameh teu pernah dan ngaraos isin cenah nya. Eh, ulah ieu kitu nya, sok meureunan da insyaallah meureunan sim kuring sareng rengrengan nampi nampi meureunan sok sanaos meureunan pegat teh dina raraga ngemban tugas kitu nya, dina raraga ngemban tugas pegatna teh da meureunan rasa kekeluargaan kitu nya, terus rasa da pastilah meureunan aya rasa memiliki kitu nya, dunia pendidikan masih nyantel di mana Bapak miwah Ibu. Ku kituna bilih panginten tingkah paripola sim kuring salaku adik-adik di Ece jeung Akang gitu nya, aya hal-hal anu kirang sapagodos atanapi mengpar tina aturan, mangga gitu geunggeureuhkeun wae gitu nya, ulah itu kedahna kieu gitu nya, gitu bisa. Eta panginten ti sim kuring sakali deui ngawilujengkeun, mudah-mudahan dina raraga ngalebetan masa purnama teh Ibu sing aya dina ha bang bangsa nya. Rupina sakitu wae panginten nu tiasa didugikeun dina kasempatan ieu. Hapunten punten dina raraga ngadugikeunana bilih kirang pas, hapunten anu kasuhun. Sakitu wae panginten nu tiasa kadugikeun. Akhir kata ditutup ku billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka Bapak Pengawas atas masihan sambutan sakitu moderna janten bahasa Sunda ya, campur ya. Selanjutnya, sambutan yang kedua adalah dari Pak Endang Wawan SPD selaku Ketua K3S sekaligus mewakili kepala sekolah yang masih aktif. Kepada beliau kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung dipayun mangga urang panjatkeun puji dan syukur kehadirat dan dina mantena parantos masihan kasehatan ka urang sadayana. Salawat miwah salam mugia didugikeun ka junjungan urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para tabi'in tabi'ina, ka para sahabat-sahabatna, dugi ka urang selaku umat panjenengan. Bapak Pengawas dina Kecamatan Soreang anu ku pribados dipihormat, Bapak Ketua PGRI anu sami ku pribados dipihormat, Bapak kalih Ibu Purna, Teteh sareng Ayah anu ku pribados dibanggakeun, anu sami ku pribados dipihormat, teu kalangkung bapak-bapak, ibu-ibu kepala SD MI saperjuangan sareng pribados anu sami ku pribados dipihormat. Alhamdulillah, urang dina dinten ieu, sonten ieu biasa ngawin patepang rarai paamprek dina raragi paturan gunung saur makmur kepada nyebarkeun paturan gunung urang silaturahmi wae sebab kumaha margina margita salami urang teu tepang ayana kegiatan ieu biasa ngajarkeun silaturahmi. Bapak Ibu anu berbadan dihormat, ngahaturkeun nuhun nu kahiji ka panitia kegiatan ini anu biasa berjalan lancar, anu biasa panginten urang anu sakitu lamina, anu sakitu budegna, anu sakitu panginten emutan panjang. dinunjukkeun ieu tiasa terlaksana. Bapak Ibu anu diterima lah untuk oge Bapak Ibu kepala sekolah anu tiasa anu parantos ngadukung dina segala program utamina panginten program ieu. Mudah-mudahan program ieu panginten aya kapangawas berlanjut sakumaha biasa sakumaha tradisi panginten anu sae nyaeta tradisi silaturahmi nyaeta anu dicoba. Bapak Ibu anu perlu dihormat, nu kahiji tadi parantos panginten ku Bapak Pangeran orang datang nyaeta anu kahiji pangpayuna teh diajak itu Kartini nyaeta anu ada itu salajengna panginten Ibu Iis sasih Juli, anu terakhir Bapak Ayah nyaeta anu nembe sasabaraha dinten. Anu kapayunna, anu kapayunna saha? Ras panginten desa Desember Bapak Ibu duaan ya, 1 Desember hiji Desember itu 22 dinten deui nyaeta nu kahiji Bapak pengawas dina 20 sareng Ibu Ibu Iis Rumaisih nu di Agema Kerjaya panginten 22 dinten deui. Teras ka saha? Teras ka apa sasi Februari ya, tahun sababaraha sasi deui. Nu terakhir kesepuhanna pitaros nyaeta sasi Agustus 2020. Pribados perjanten bisa masyarakat kayak pada masyarakat sagalana kanu kaum kaum pengawas ya mana lanjutkeun perjuangan-perjuangan panginten ieu teh teh anu parantos masihan dedikasi anu parantos nyumbangkeun panginten emutanana kanggo mutu pendidikan Kecamatan Coblong. Begitu ngahaturkeun ngahaturkeun naon margina tidak ada PTDH, alhamdulillah panginten pensiunna asli pensiun panginten usia. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa sapertos mantena sing tiasa ya, nurutan nuluykeun ka pensiun usia panginten 60 tahun. Mudah-mudahan panginten kuduna ulah doakeun urang sadayana mantena sing sehat sing agung rezekina silaturahmina ka urang panginten pangpegat Pak Ayah sing enggal dipikeun jodoh panginten sakitu deui panginten urang oge sami sing sehat biasa ngalaksanakeun urang oge kanggo ngalanjutkeun pendidikan naon margina pribados oge panginten upami ningali kanggo yang maju pribados panginten terus. Bapak Ibu anu berhormat tadi panginten juara ngawakilan hapunten ini panginten direng-rengan teteh-teteh sareng aya aya panginten tingkah pola cariosan-cariosan anu kirang sapagodos selama sasarengan sareng teteh sareng ayah eta teh panginten sanes dihaja sanes dihaja nyuhunkeun dihapunten urang nu baru panginten yuk urang sasarengan urang teh tong isin tadi sarupa pengawas isin upami ka kantor leres kitu nama pribadi nyebat tong isin teh acan panginten kitu acan. Mudah-mudahan panginten reng-rengan anu anom tiasa nanti janten kulawargi urang sadaya margi terus janten percuma urang janten wargi sadaya. Bapak Ibu guru dihormat lubina supados dina kolom kana waktos naon margina margi aya nu diantos bukan naon rupa ketua PGRI anu dianti-anti panginten pokoknya begitunya dicetakkeun sakitu wae ditutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ke Bapak K3S nu tos masihan sambutan. Ngupingkeun dua sambutan urang sadayana asa ngaraos asa beuki nyeblak hate teh. Ayeuna panginten purna bakti tilu kepala sekolah teras sasi payun aya di sasi payun aya dugi ka tahun 2026. Tapi panginten urang ngayakeun acara ieu teh sanes kanggo perpisahan atanapi begal silaturahmi teh anu tadi, tapi mangrupikeun ibaratna perayaan panginten kanggo masihan penghargaan penghormatan ka Bapak Ibu anu purna bakti. Baik Bapak Ibu, sambutan selanjutnya yang ketiga dari Bapak Ketua PGRI Kecamatan Condean, Bapak Uton Cahya, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tersana pengawas bina Kecamatan Condean anu kuring dihormat, tersana K3S Kecamatan Condean anu sami kuring dihormat, Ketua Panitia Batur Dinten kalawan jajaranna anu sami kuring dihormat, pun lanceuk wonten anu tos purna dina dana ieu anu sami kuring dihormat, Bapak miwah Ibu Kepala Sekolah sinareng keluarga anu sami hadir di tempat anu kuring dihormat. Puji silawan syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bukarsana mantena urang tiasa riweuh ngumpul di ieu tempat kanggo sakitu jauhna panginten perjalanan dugi ka sawengi langkung urang nembe tiasa ngariung. Sholawat serta salam mudah-mudahan terlimpah curahkan ka junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdi naraos kutar ketir ngopi tadi di persana pengawas, di persana K3S, wirehna jabatan ayeuna tos aya lanceuk abdi anu tos purna sasasih deui aya deui. Jadi bener kersa teu kersa kapayun sareng reng-rengan panitia janten anu pangsepuhna meureun aya manah mah da hoyong ngora wae gitu da dalah di kumaha bener. Salajengna panten ka pun lanceuk anu tos purna Pak Asep, Ibu Is, Ibu Enti, abdi ti pribadi ngawilujengkeun purna oge ngawakilan ti anggota PGRI wilujeng purna hatur nuhun kana sagala rupi anu tos didugikeun ku Aa milah teteh. Abdi ngaraos leungiteun panginten sok sanaos meureun Aa miwah teteh harapan pribados mah sumbang sarana ka abdi sadaya, mudah-mudahan panginten abdi sadaya tiasa ngalajengkeun tapak lacak Aa miwah teteh sareng mudah-mudahan abdi tiasa panginten ngamajukeun Kecamatan Soreang minimal sampai sareng Aa teteh anu tos sukses langkung nama mudah-mudahan langkung sae panginten langkung maju dina pendidikan khususnya di Kecamatan Soreang. Nuhun pidoana ti Aa miwah teteh, mudah-mudahan panginten teteh Aa sing sehat, sing paparinan kesehatan, seueur rezekina. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala oge maparinan kakiatan kanggo abdi selaku adik-adik eteh panginten tiasa ngalajengkeun tapak lacak Aa siaran eteh. Rupina mung sakitu anu biasa didugkeun, wilujeng purna. Mudah-mudahan di nungkurna eta teh sing bahagia, sing bahagia. Rupina eta anu tiasa didugikeun, hapunten kana sagala rupi kalepatan. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun Bapak Ketua PGRI karena sambutanana. Salajengna sambutan terakhir dari perwakilan Purnabakti yang akan disampaikan oleh Bapak Asep Suherman SPD. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Pengawas, Bapak Ketua K3S Rawu, Bapak Ketua PGRI anu kuring dihormat, atau Ketua Penyelenggara atau reng-rengan penyelenggara anu sami kuring dihormat, sehingga Bapak Ibu Kepala Sekolah anu kuring hormat. Langkung dipayun ramangga urang syukur ke Allah Subhanahu wa taala direhna dina dinten ieu rahmat anjeunna urang biasa kempal di dekat tempatan anu tebih di lembur bentennya urang aja dan ieu banyak ngariakeun. Mudah-mudahan riungan ieu sing aya hikmahna, hikmah kanggo urang sadaya. Atuh teu hilap urang sangkakeun salam sareng sholawat ka junjungan Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka umatna, tabiin tabiin, dugi ka urang salaku umatna di akhir zaman. Bapak Ibu Kepala Sekolah anu sadaya hormat ku pribados, pribados ngawakilan ayeuna ece-ece pribados ieu ngawakilan. Upami dicukcuk tina galur paling pribados teh senior, junior, junior teh itunya junior marginal da abdi mah diangkat teh sapriode tos liren kapan teh abdi teh juniorna tangtos namina junior paling seueur kalepatan, seueur pageduk, seueur. Nah kitu da ari hate mah pribados teh dan teu aya maksud sok sesengor gitu nya, hapunten nu kasuh sok sayong sakapeung mah kitu nya, ieu kitu ieu kitu, hapunten kitu nya. Yuswa panten anu senior mah da pengalaman pribados. Hatur nuhun ka Pak Pengawas, Pak K3S, Pak Ketua PGRI sanaos tembe panten da ari direng-rengan Pak K3S mah baik sekretaris baik Pak Cece anu tos ngabimbing abdi sadayana kitu nya. Di kawitan abdi kapungkur kaping 27 November 1886 nampi serat atanapi mun ayeuna SP, surat tugas ka sakola ngalaksanakeun tugas dug dugi ka ayeuna panginten pami dietang-etang aya 38 tahun cunduk kana waktuna ninggang kana mangsana abdi kedah purna sareng teteh sareng itu sadayana. Tah kitu lah panginten dina hal ieu pribados nyungkeun hapunten nu kasungguh pilih aya cariosan wah nah kitu teh apa itu cariosan abdi mah sanes deui bae itu kitu nya kapaotong komo kitu nya sesengor sakapeung Hapunten da teu aya maksad awon. Bong panginten duka bakal kudu kumaha, hapunten atuh ka ceuris kitu. Hapunten gitu pribados. Nya panginten eceu-eceukeun teh ku keluargaan teh seperti ka pengawas ngaakangkeun teh ngaakangkeun ke keluargaan. Da panginten aya kedahna teh dibalik papengawas ka abdi, panginten ieu sanes abdi ka papengawas. Da kapungkur panginten pun bojor sok jembatan teh wa acara panginten lanceuk pribados bicara kekeluargaan. Tadina tadi ieu teh panginten. Tadi teh bilih aya tuangan anu katuang ku pribados. Hapunten anu kasuhun gitu. Sing ikhlas bade diikhlaskeun. Alhamdulillah. Bilih janten gantar kakaitan dina ieu atau ayeuna mah panginten urang sami-sami. Urang panginten ngalaksanakeun anu masih aktif hayu panginten sanes pribados tos purna oge panginten Pak Ketua ieu panginten sapanginten purna da aya masa istilahna mah kekeluargaan atanapi di tubuh PGRI mah komo teu aya masa pensiun saur teh teu aya, tapi hal ku ieu ku administrasina panginten pribados kawitan 1 November atau eta henteu panginten 1 Februari teh panginten 1 Juli dina secara administrasi kedah purna abot. Tapi da tos ditangkoskeun ku aturan kitu bade kumaha-kumaha penceng ya alhamdulillah pribados sareng ece eta tiasa ngabdi panginten dugi karengsena nu salamina 39 tahun panginten tetep da hate mah anger Pak Bu ieu Pak pengawas gitu Pak Ketua KPR sareng hate mah anger pribados teh pendidik istilahna mah gaya pendidik baik istilahna mah sanos tos purna baik tetep hate mah nyait. Tah ieu baik tadi didugikeun ku Pak pengawas sanos tos purna baik teh silaturahmi anu pokona eta panginten ulah dugi ka putus tetapi mutuskeun silaturahmi gara-gara ku SK purna gitu. Mun dari pribados masuk ribat panginten ka kantor gitu nya sok gitu. Da kaleresan panginten pribados buka kumaha da merasakan teh panginten icik keneh di dunia pendidikan nyaeta panginten di non formal gitu panginten mah eta panginten tiasa didugikeun. Hapunten nu kasuhun bilih seueur cariosan atanapi aya cariosan anu teu merenah dina tata basana kitu nya teu merenah hapunten anu kasuhun. Lanceuk abdi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Pak Ayah kana sambutanana. Hatur nuhun oge panginten kana kasaean ti Bapak sareng Ibu salami ieu khususna abi junior panginten tangtosna bakal ngaraos kehilangan kaicalan teh ya. Sosok anu mengayomi, sosok mamatahan, menginspirasi. Pamugi enjing pageto bilih aya taroskeun panginten abdi panginten junior di dieu sareng rencangan tong disaha-saha panginten enjing pageto nyata bantosan ke bapak sareng ibu. Pamugi sagala rupi kasihan Bapak Ibu salami ngabaktos di dunia pendidikan dibalas ku Allah ku nu langkung-langkung. Baik Bapak Ibu, acara yang selanjutnya adalah pengantar Purna Bakti yang akan disampaikan oleh Ibu Rina Rohayati SPD. Kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua. Yang terhormat Bapak Pengawas Dina Kecamatan Conggeang, yang terhormat Bapak K3S Kecamatan Conggeang, yang terhormat Bapak serta Ibu Kepala Sekolah se-Kecamatan Conggeang, yang saya hormati seluruh tamu undangan yang berbahagia. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kita berkumpul untuk memberikan penghormatan dan ucapan selamat kepada Ibu Hajah Entin Kartini SPD MMPD, Bu Euis Sumyati SPD, serta Bapak Asep Suherman SPD, yang mana telah menyelesaikan masa baktinya di Kecamatan Conggeang, Kabupaten Sumedang. Selama masa aktifnya, beliau telah mengabdikan dirinya di Kecamatan Conggeang, Kabupaten Sumedang. Selama masa pengabdiannya, mereka telah menunjukkan dedikasi dan komitmen yang luar biasa. Beliau-beliau tidak hanya menjalankan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik, tetapi juga menjadi teladan bagi kita semua. Banyak prestasi dan kontribusi yang telah beliau-beliau berikan, yang terutama dan tentunya akan selalu dikenang dan menjadi inspirasi bagi generasi mendatang. Kami semua tahu bahwa perjalanan karir bukanlah hal yang mudah, namun dengan semangat dan kerja keras, mereka telah berhasil melewati berbagai tantangan dan memberikan yang terbaik bagi pendidikan di Kecamatan Conggeang, Kabupaten Sumedang. Keberhasilan ini tidak hanya milik beliau, tetapi juga merupakan hasil kerjasama dan dukungan dari kita semua. Kini saatnya bagi mereka memasuki babak baru dalam hidupnya. Kami berharap di masa purna baktinya serta beralih tugas, mereka mendapat kenikmatan waktu bersama keluarga, mengejar hobi, dan melakukan hal-hal yang selama ini mungkin terabaikan karena kesibukan bekerja. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas segala jasa dan pengabdian yang telah diberikan. Semoga segala kebaikan dan dedikasi yang telah ditunjukkan mendapat balasan yang setimpal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Akhir kata, selamat purna bakti Bu Hajah Entin Kartini SPD MMPD, Bu Isuyati SPD, serta Pak Asep Suherman SPD. Semoga perjalanan selanjutnya dipenuhi dengan kebahagiaan, keberkahan, dan kesuksesan. Kami akan selalu mengenang dan menghargai setiap momen yang telah kita lalui bersama. Jogja istimewa tak sekedar nama, kenangannya lekat di sanubari, seperti jasa Bu Entin, Bu Euis, dan Bapak Asep tercinta yang abadi dalam hati kami setiap hari. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, pada suasana yang bahagia dan penuh rasa syukur ini, acara akan kita lanjutkan pada penyerahan cenderamata. Cenderamata diserahkan kepada Bapak Ibu Purna Bakti. Untuk itu dimohon untuk ke depan kepada Ibu Hajah Entin Kartini SPD MMPD, Ibu Ais Suryati SPD, Bapak Asep Suherman SPD. Cenderamata akan diserahkan oleh Bapak Pengawas, Bapak K3S dan juga Bapak Ketua PGRI. Kepada petugas dipersilakan. akan dipimpin oleh Bapak Katim SPD. Pada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya basa anu teu kedah dikedalkeun ku letah, aya carita anu teu kedah dikedalkeun ku letah ku bibir urang, tapi karetegan urang sadaya, urang tangga nu Maha Kawasa, urang nyungkeun padan tuluy pangantayungan ti anjeunna, ridho Allah, ridho anjeunna mudah-mudahan lungsur ka urang sadaya. Anjeunna waktu ieu aya rasa, rasa tumara, rasa sungkan, rasa kasieun, oge urang minta ka nu kawasa mudah bubarkeun rasa eta, rasa kabungah urang, wilayah pagi urang sadaya, kolot urang sadaya, aranjeunna parantos muhanan panangkeun parentah di pamarentah urang oge kapercayaan ka Allah Subhanahu wa taala, upami di waktu senang ka Allah, urang oge masih kene di dalam urang nyuhunkeun tanggalna ka Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti kiramul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was sahaba'i was salihin was sahabati wa tabi'in wa ulama'il amin wal musannifin al mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir dan barakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi bil jasad Yasir Suherman wa ila ruhi Hulsun wa Ismiyati bil jasadi wa khususan ila ruhi bil jasadi bil kafin yas'alukan syafa'a baraka walija walijaba wa sallim wa qarim wa ahli silsilati bisalamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa tabaraka ala sahabati rasulillah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Ya Allah, dengan rahmat dan kasih sayang-Mu pada hari ini kami dapat melaksanakan acara purna bakti perpisahan kepala sekolah yang akan memasuki masa pensiun. Ya Allah, jadikanlah acara perpisahan ini sekadar perpisahan secara formal semata, dan jadikanlah hubungan persaudaraan kami dengan beliau tetap terjaga. Ya Allah, jadikanlah pekerjaan beliau selama ini bernilai ibadah, ampuni kesalahan beliau dan balaskanlah kebaikan-kebaikan beliau. Ya Allah, dengan pensiunnya beliau, kami kehilangan sosok yang berintegritas dan ahli dalam bidangnya. Semoga Engkau berkenan menganugerahkan satuan kerja kami sebagai penerus yang mampu menjalankan tugas dengan baik sebagaimana beliau. Allahumma ij'al jam'atan hadza jam'an marhuman wa tafarruquna min ba'di tafarruqan salama. Ya Allah, jadikanlah perkumpulan ini sebagai perkumpulan yang dirahmati dan jadikanlah perpisahan kami setelahnya sebagai perpisahan yang terpelihara. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa sihhatan wal afiyata fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi umurina wa barik lana fi auladina wa barik lana fi umurina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati al-Fatihah. Alhamdulillah. Sadaqallahu adzim, sadaqallahu adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mudah-mudahan segala doa yang kita panjatkan pada malam ini dapat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, sebelum ke acara yang terakhir, mari kita bersama-sama menutup rangkaian acara pada hari ini dengan mengucapkan hamdalah. Demikian rangkaian acara pelepasan purna bakti Kepala Sekolah Kecamatan Comeang tahun 2025. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya, baik dari sikap maupun tutur kata. Pergi berziarah ke kota Bekasi, mampir sebentar membeli baki. Sehat dan berkah selalu Bapak Ibu purna bakti. Semoga silaturahmi tetap terjaga sampai mati. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tolong, maaf, ini ada saya barusan dapat telepon dari pihak kepolisian. Izin.